Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah tubuh, buah rambutan. Mohon salam kenaliwat. Duka tutur, duka minutan. Nu jawab salam, kurang semangat. Marotan saniatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme buah pesemek, rame tapi jika tuh amok. Tapi kesabios, mudah-mudahan diiringi dengan niat yang ikhlas menjawab salam, karena salam bagian absus salam. Hadis Rasulullah SAW, sebarkan salam, dan apabila ada yang salam, wajib pula dijawab dengan tos tahan, tos masa itu dicekap. Alhamdulillahillazi fatakhraja tada hijal fikri li arbabil hijal wa sali wa usalimu ala sayyidil mustafa wa alihil mustaqmirin asyarafa. Ashadu an la ilaha illallah wa nahu la syarikalah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina mil qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat shadaqallahul 'azim. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam man soma ramadana imanan wa ihtisaban kufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Al hadis. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an amin wa rizqan wasi'an wa shifaa'a min kulli da'in wa saqmi ya arhamar rahimin. Ya latifu ya razzaq qul tubbina warzuqna qawlita bi'izzatika. Rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin santriwan santriwati, ibu bapak, murakali sadayana, hormatun simkurin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana dina umian ayeuna masih keneh dipaparinan kapercantenan di Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan kanikmatan baik nikmat iman sanes Islam dugikeun ka urang tiasa paamprok joko patepang lalu berwajah dina ieu akhlak mubarokah. Alhamdulillah. Salawat jenang salat kawil jenang talis ta'in talis mahabah tadi jenang urang sadayana bukos nasayidil anam yakni habibi wa habibana Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam anu cek parikosna urang ente propa-prop jogok parijeun disapaatan sabab ia sikeut jamaah bakal munang syafaat di dunia bakal bagja balik ke akhirat bakal aya di nami Allah kejatan pangeran Allah agung. Bismillah salawat salam kedua kalina mudah-mudahan didugikan kerjatan pulauan kita sahabatna tabi'in tabi'ata melahana kudika urang sadaya salatu umatna amin. Oke mudah-mudahan Allah Bapak dan kagiatan turka istiqomah ka urang sadayana supaya surat tiasa istiqomah dikuatkan di iman dikuatkan keimanan jeung keislaman begitu ka urang tiasa mengikuti jejak langkahna sampai hari kiamat kelak. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dupesin kuring dia hormat tersepuh oke tersepuh berdiri tempat dupesin kuring dia hormat untuk pengatur waktu penjajak acara anu peratas mapainan wakos kapribadah supada setiasanya dia tidak iwakos walaupun ada nyeres tapi mudah-mudahan sih ayat utahar kos. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu, Bapak, santriwan, santriwati, alhamdulillah tadi tos kauningan wirehna dina umi yang ayina umi Sabtu mangrupakeun umi terakhir dina sasi Sya'ban bagi malam Sabtu bakal sumping mah insyaallah urang tos nincak kana tanggal hiji bulan Ramadhan. Mudah-mudahan usia urang sadayana ku Allah dihidupkeun kana Ramadhan amin. Oke mudah-mudahan sesa umur usia ayah dina diri kurang-kurang tiasa dimanfaatkan ayah dina jalan al-solehun soleha amin. Insyaallah dina umiyat ayahna puasa urkan bakal dibahas ayah lima perkara betul kurang ataupun hadapi sasi Ramadan. Jadi judulnya naon? Lima perkara bekal menuju Ramadan menuju puasa. Ibu bapak kada naros puasa diwajibkeun ka urang teh dina bulan naon? Bulan Ramadan. Aya hiji hadis dina Bukhari Muslim tentang siam fi kitab siam. Saur kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wios langsung ibu. Dan mepet wakros nauyor serukan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man soma Ramadona imanan wahtisakan man mirunan bi et atas katala cukup yang biasa itu mencegah kasaulan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sing sahar wae jalma soma nu puasa eta jalma Ramadan dina bulan Ramadan imanan dengan syarat beriman wahtisaban sejata dina Allah maka Allah ghufira lahu Allah akan mengampuni ma kepada terhadap semua dosa dapat dan di dosa yang telah kita lakukan semenjak balik sampai hari ini andaikan puasanya imanan wahtisa. Nah perlu orang imanan wahtisa menunjukkan Rasulullah mengucapkan seorang jamaah kafir soimin seorang jamaah anu ke datang bulan Ramadan berpuasa tapi tidak mendapatkan pahala yang dia dapat hanyalah lapangan dahar hanya selapang-lapang hanya sedahar kakek tempuh Allah terkapak kecap pegawai terkapak payah terubajir puasana payah terkurang ditampi puasana syarat payah ditampi puasana lakonan dengan dua syarat iman dan waktu syarat iman dan ikhtisar. Imanan kumaha cukup diucapkan saja atau tidak? Sering saya sampaikan ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah dan Tirmidzi, man qala la ilaha illallah khalisan fi qalbihi aw nafsihi asyhadu an yaumil qiyamati bi syafaati. Bahwa orang-orang yang beriman, imannya bukan hanya di bibir saja, bukan hanya sebatas formalitas saja, imannya bukan hanya pengakuan saja, tetapi lancar karena sanubari diaplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Asy'arun nasal rasul, dialah orang yang akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhir. Di akhirat akan mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi bahkan telaga kausar yang oleh Allah diberikan kepada Nabi Muhammad. Orang-orang yang beriman akan ikut mencicipi kenikmatan telaga kausar Rasulullah sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Ibu terang telaga kausar. Terang ke ayatnya di mana? Salir. Dina Al-Qur'an surah Al-Qondok, surah Al-Sur yang dibaca ketika kurang sholat nyata Al-Kawthar. Surah naon? Ayat samara ayat pangsalif alif na ayat dina Al-Qur'an muhidi-hidina nyata surah Al-Kawthar. Coba awaskan sara-sara. Ibu hampir tanya di dalam os, inna a'toina al-kausar. Nuna ketengin disamikan salam a'toina al-kausar. Margi ilun anukahiji ayah alif dipayuna ayah hamja dina kajut disebutna majadis mutfasil panjangna lima alif lima harokat kata nabi dua alif satengah tergain disamikan salam wa inna a'toina al-kausar disamikan salam mato atau wak matasdinya kia orang sahali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengadakan pengajian ngariung sarang sahabat halakoh disebabna ujung-ujung di tengah pangausan kanjeng Rasulullah kumpul sakeda tos kumpul angga ningal kaluhur bar senyum ditarasku sahabat. Mada ya Rasulullah, ayat naun ya Rasulullah, anjir kerjaya sepujuk-pujuk tumpul, tos tumpul tangga kaluhur pari senyum, sekuasaun kerkaati, kumasar kajar Rasulullah, bahwa ketika kami sedang ngobrol, halako, ngawasa sarangan-sarang sahabat, datang malaikat Ijroh, datang malaikat Jibril, membawa wahyu, membawakan ayat yang ayat tersebut diberikan oleh Allah untuk dimiliki sekaligus untuk dinikmati, yaitu surah Al-Kausar. Ya, salib mana yang kami sebut sesuatu surah bahas. Jadi telaga Kausar mumtipasikeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking nyaahnya Rasulullah kana janten umatna naon perkara anu dipasikeun ka Kanjeng Rasul, Rasul tunjukkan ka Allah supaya yang menjadi hak Rasul yaitu telaga Kausar tiasa dicicipi oleh umatnya wabil khusus umat-umat yang beriman. Biji iman leres. Jadi persiapkan keimanan kita dugikeun ka dina surah Al-Baqarah,
surah kedua ayat 183 Allah nyebutkan ya ayyuhallazina amanu kutiba orang-orang yang beriman. Ternyata sakinya adegah hormat Allah kanu jati jami nu beriman tidak disebutkan nama manusia melainkan wahai orang-orang yang beriman. Kutiba telah diperlukan, kutiba diwajibkan alaikum ka aranjeun anu aliman sadayana asyam, yaitu berpuasa. Tujuannya untuk apa? La'allakum tattaqun, supaya kita mendapatkan predikat orang-orang yang bertakwa. Karena orang-orang yang bertakwa itu jelas akan selamat dunia dan akhirat. Dunia akan sukses, akhirat akan lebih sukses karena ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Memawi kaduna mina puasa urang ulah hati-hati. Ulah bungahukum ku sumpingna ayeuna bulan Ramadan. Da peda aya keterangan ngan parihat biduhuli Ramadona da olah jaga. Sahaja ma'anugus atau kasumpingan ku bulan Ramadan, maka jami eta bakal lebet ka surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hiji, buktikan parih urang sadayana teh, buktikan ka atau kamu ngaku peda sakedap di urang lebet kana Ramadan. Bikasirin minat taubati wal istighfar, lawan jeung taubat sareng istighfar ka Gusti Allah. Menjaga hubungan kita dengan Allah disebut dengan hablum minallah. Satriwan satriwati, cobi tinggal dina akhlakul balen karena fi akhlakul banat. Apa fungsinya akhlak? Akhlak salah satu fungsinya adalah untuk menghubungkan kita dengan Allah. Kenapa dengan akhlak? Ingat, Allah yang telah menciptakan kita, yang menciptakan laras. Allah menciptakan disebut dengan khaliq. Urang makhluk anu diciptakan disebut dengan maka jaga hubungan khaliq dengan makhluk dengan adanya akhlak. Jaga hubungan makhluk dengan khaliq itu dengan akhlak. Bahkan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking memerlukanana bimbingan taufik hidayah walaupun mantenna tos dimasuk ku Allah, tos yakin bakal lebet ka surga, dimaksud ditepikeun tina hal-hal mata ngadatangkeun dosa, anjeunna senantiasa bertaubat. Wa inni atubu ilallahi minata maradim rasul dinasadin tentu pernah urang taubat dina 100 kali taubat. Ari urang sabaraha kali ibu? Begitu pandangan Islam paham. Rasul ketika ayah hiji riwayat pernah nguningakeun Rasul dina sadinten sawengi teu kurang istighfar dina 70 kali wihan. Sapalik keterangan Rasul teu pernah maca istighfar ka Gusti Allah kurang daripada 100 kali wihan. Eta Rasul dijamin lebet ka surga, dijamin dihapuskeun dosana, dijamin tetap mendapatkan rahmat. Ari urang kumaha? Pi surga leun kalacan tangtos, leres. Pi neraka leun urang manna uzubillah, leres. Kalakuan masih kene seueur salah, leres. Pi urang mah sabar kali istighfar, sabar kali urang tobat. Leres. Naon atuh leungeun tobat teh?
penyesalan dengan maksud kembali kepada Allah dan niat tidak akan mengulangi perkara yang sama yang membuat penyesalan. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, ulang kajenjunan pada karasa aranjeun sadayana iman, da urang teh tos tos iman teh kadang naik kadang turun. Naik nabi taatilah dengan taat ka Allah, turun nabi maksiatilah dengan maksiat ka Gusti Allah, maka jangan pernah putus untuk bertobat meminta ampunan kepada Allah. Atos jika ada kuningnya, sama aja salam taubat. Ayahi, sabar ini, lima hiji. Ya dua, menyesal tiga. Hanya terakhir lah. Salat tobat anu soleh aya lima hiji lepas tina dosa nuhila dua mual areng paling deui tilu handap asor kecil tina hati les opat lapun dosa nateh hak adami mentalino banda na pulang kendai lima istighfar minta pada purana kabus di Allah bukaku utamina jasa maji hiji pengajar berin selamat tereng lagi itu lainnya selanjutnya bebete. Jadi buktikan keseriusan kita, membuktikan kabungan urangku sumpina bulan Ramadan, menjaga hubungan kita dengan Allah dengan cara memperbanyak taubat dan istighfar kepada Allah. Nuka dua, nukudu dilakukan sebelum datang Ramadan itu perbanyak silaturahmi memohon maaf dengan selama adam pulak minta pangampura teh setahun sekali Idul Fitri mungkul pasap silaturahmi kurang oke sumping ke tempat kawasan alhamdulillah sejak ngawas oke silaturahmi. Apa fungsi silaturahmi? Dua, satu, mempererat hubungan persaudaraan, leres. Nuka dua, saling maaf, bermaafkan. Nuka tilu, kakenaan ku hadis kajeng Rasul, bakal barokah rizki. Kaopatna, bakal dipanjangkan usiana, disalengan ku kesehatan, dikesatkan amal pari ibadah, disalengan ku keikhlasan. Alhamdulillah. Jadi asal lagi fungsi silaturahmi teh. Jadi ibu fungsi silaturahmi teh menjaga tali persaudaraan. Dua adekan salah bisa saling maaf memaaf. Tilu kakenaan ku hadis kajeng Rasul bahwa silaturahmi bakal diserahkan rizki bari barok. Tuka opat dipajatkan usia disarankan ku kesehatan kersa amal disarankan ku keikhlas. Jadi fungsi silaturahmi teh asa bari ini dua tilu opat alhamdulillah. Oh, terus bagi yang rumahnya rumah santri emang kene non meta aneh keren dua berani tapi bisa nukatilu aksilu mintilawatil Quran perbanyak membaca Al-Quran. Komo disasi syabat Rasul kanto sasauran dikarenakan ditanya oleh sahabat. Sahabat
terus katanya Rasulullah, ya Rasulullah, nah geuning anjeun dina bulan Saban seueur amal. Hiji, ya Rasul, nah geuning dina sasi Saban anjeun seueur saum. Kumaha awalan saur kanjeng Rasulullah? Wahai sahabat, ketahuilah oleh kalian semua bahwa bulan Saban bulan anu ka 78. Bulan muka 8 teh seueur dipopohokeun ku manusia nugikeun ka lalai untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan, mempersiapkan diri kanggo sumpingna sasi Ramadhan. Geuning anjeun sok disarengan ku puasa, ya Rasul. Rasul ngawaler bahwa dina bulan Syaban malaikat janten saksi ka jalmi anu migawe salah jeung anu migawe saleh, ku malaikat teu dituliskeun, teu dicatetkeun, melainkan langsung dilaporkeun ka Gusti. Oleh karena itu serta jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alasan kenapa saya berpuasa karena ketika amal diangkat saya menginginkan dalam berkeadaan puasa. Parwasa teh kamari. Ya, katengan aya hadis ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu anu saumnya, katengan urang aya tos tanggal sabaraha dina Syaban teh? Sebalik di dua-dua masa berapa? Dua kilo. Iya, sebabnya Rasulullah SAW di mana-mana datang wengian bulan Syaban, datang nisfu Syaban, kumuh layaliha, perbanyaklah sholat di malam nisfu Syaban, dina poean nana sarengan puas. Ayah nusau kamar di danes musafar. Alhamdulillah. Hiji urang puasa di musafar. Nuka dua puasa dina ayahul kid kamari teh danes musafar teh dinten Jumat sarang mengian Jum. Tanggal 15 hari ayahul kid teh yang etak puasa anu disarankeun sabulan tilu kali. Pas nanti tanggal 17, 14, 15. Alhamdulillah berpuasa, alhamdulillah. Ya, jangan sekali dari nukatiruna bekal persiapan kanggo sumpingna bulan Ramadan teh aksiru mintilawatil Quran. Perbanyak membaca Al-Qur'an. Sabab dina sasi Saban, Saban ini adalah merupakan bulan untuk persiapan mayunan bulan Ramadan. Maka sucikan diri dina bulan Saban, bersihkan jiwa sareng raga dina bulan Saban, perbanyak amal anu soleh sareng solehah, maka akan terasa buahnya nikmatnya berpuasa dina bulan Ramadan. Sabariki tilu. Nu kaopatna bekal mayunan bulan Ramadan itu adalah perbanyak majlis, perbanyak taklim, seueurkeun ilmu kintena wabil khusus ilmu tentang puasa. Tadi telah disebutkeun imanan wahtisalan. Biasana nu ngadugikeun teh iman sareng ikhlas ridho karena Allah. Mufassirin menyebutkan selain ikhlas ridho karena Allah, yang disebut dengan ihtisab itu adalah satu muhasabah diri, dua akan tapi introspeksi diri, dua menjauhi perkara yang bisa membatalkan pahala puasa. Itu disebut dengan ihtisab. Sebaliknya Ibu Mete opat hiji deui wios. Dasareuna mah aya 10 ieu teh. Kurang 5 pula we.
mudah-mudahan penyebusnya diterjemahkan kuala biasa silaturahmi kurang bahas di materi. Nu kali mana untuk persiapan mayunan sasi Ramadan adalah berdoa supaya usia didugikeun kana sasi Ramadan disarengan ku kasehat dan sintiasa ngamanfaatkeun kana eta kasehat. Ucara urang ibadah ayah di jalan Allah lu janten pangeran. Saran urang hirup punang kabarokah. Bagja sukses dibikin ke akhirat alhamdulillah. Sakitu baitan sementara wisiku santriwan santriwan juga jasa kami hatur. Hapun tentang kasemun krisir kakilangan kalmatan menang. Naim serta saat ditutup manawi bilin ayah untuk kratos bilin ayah anu badan kita roskir. Alhamdulillah kartu sadayana. Ya intinya urang hayang kaimat pilah ti Allah Subhanahu wa taala buktikeun kabungah urang, buktikeun kasuka urang, buktikeun yen urang teh antusias ya, antusias kalau nyumpingan bulan Ramadan teh minimal laksanakeun nu 5 perkara. Hiji seueur ayeuna taubat disarengan ku istighfar, terus nu kadua najalin silaturahmi, nu katiluna aksiru min tilawatil Quran perbanyak membaca, anu kaopatna siapkan ilmu tentang puasa khususna, nu kalimana berdoa. Mangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah berhenti berdoa supaya usia didugikeun kana Ramadan wabil khusus dibaca antara adzan sareng qoma. Mangi waktu eta mangfaatkeun saatul ijabah. Hadan Allah wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.